بسم الله الرحمن الرحيم. أخذنا بما يقولون واغفر لنا ما لا يعلمون. درمية بسم الله الرحمن الرحيم. نعم نعم. Wa ammal wawu maka anapun utawi wawu iku fatakunu maka ono wawu iku alamatan dadi tetengger lirof'i kedewe i'rob rofa fi maudi'aini ing dalem rong panggonan fi jam'il mudzakari salimi sawiji ing dalem jama mudzakar kang salamet wa fil asma'il khamsati lan ing dalem pira-pira isim kang lima wa hiya lan utawi asma'ul khamsah iku abuka, lafad abuka maknane bapak siro. Wa akhuka lan lafad akhuka maknane dulur lanang siro. Wa hamuki lan lafad hamuki maknane ipar siro wedon. Wa fuka lan lafad fuka maknane cangkem siro. Wa dhumalin lan lafad dhumalin maknane kang anduwene arta. Wa ammal wawu maka anapon ari wawu nyata wawu teh ciri i'rob rofa anu nomor kadua. Eta fatakunu maka buktos wawute alamatan sok janten ciri lirof ikana i'rob rofa'na fi mau di aini dina dua tempat janten anu dua tempat iya nalika rofa pasti ciri rofa'na teh kuwau mana anu dua tempat teh fi jam'il mudzakari salimi kahiji dina jama' mudzakar salim tegesna jama' mudzakar salim dina nalika tingkah rofa pasti alamat rofa nate kuwau gegentos tina domah naon ari jama' mudzakar salim teh ta'rif nate aya anu na'rifan al-lafdhud dalu 'alal jam'iyyati biwawin wa nunin fi akhirih fi halati raf'i wa ya'in wa nunin fi halatain nasbi wal jarri hartosna lafaz anu nuduhkeun kana jama' kalawan nganggo waw sareng nun dina tungtungna dina tingkah rofa sareng nganggo iya sareng nun dina tingkah nasob sareng tingkah jr ta eta disebat jama mudzakkar salim aya deui tarifna teh madala ala aktsara minisnaini wa aghna anil muta'atifaini bi ziyadatin fi akhirih bil wawi wan nuni fi halati rafi wal ya'i wan nuni fi halatain nasbi wal jarri salihun litajridi wa atufi mislihi alaih hartosna nyata lafad anu tuduh kana langkung seueur tinimbang dua tegasna mah minimalna tilu nuduhkeun teh minimal kana tilu bari sugi tina silih atafan jadi nuduhkeun kana tilu nana teh henteu nganggo wasilah atau napi pelantaraan haraf ataf tuduh kana tilu tegesna tuduh kana jama'na teh teu nganggo pelantaraan wagna anil muta'atifaini biziadatin kalawan nganggo panambah fi akhirih dina tungtungna
bilwawi wanuni waw sareng nun fi halati rafi dina tingkah rafa wal ya'i wanuni fi halatain nasbi wal jari nganggo iya sareng nun dina tingkah nasob sareng tingkah jr. Solihun litajeridi bari tiasa dipencil-pencil. Wa atofi mislihi alaihi bari ngatafkeun misilna eta lafad kana eta lafad. Jadi upami seuk di mufradkeun teh tiasa bari diatapkeun bangsa na eta lafad kana eta lafad teh. Upami tina kecap ja'a zaiduna tiasa dibaca ja'a zaidun wa zaidun wa zaidun. Tanuk itu dinamian jama mudzakkar salim. Contoh dina tingkah rofa ja'a zaiduna. Tayo lapan az-zaiduna teh jama mudzakkar salim tingkah rofa alamat rofa na kuwau janten fa'il tina lafad ja'a. Ra'aitu zaidina, ra'aitu fil fa'il barang az-zaidina jama mudzakkar salim tingkah nasob alamat nasob na jadaini. Marortu bizaidina talafat az-zaidina teh jama mudzakkar salim tingkah jr alamat jarna ku iya gaganti tina kasroh. Tayo lafad az-zaiduna nu aya dina contoh ja az-zaiduna teh dirofakeun janten fa'il alamat rofana ku wau. Ari nun eta jadi naon? Wa nunu iwadun anit tanwini fil ismil mufradi. Nun anu aya dina lafad az-zaiduna eta teh gaganti tina tanwin anu aya dina isim mufrad. Panalika mufradna zaidun. Nalika dijamak dijamakeun eta si tanwinna dibuang maka digantian ku nun. Wa fil asmail khamsati kadua dina pirang-pirang isim lima. Naon ari isim lima teh? Ta'rifna isim lima teh kullu ismin akhiruhu harfu illatin salihatin lil i'rabi. Nya eta setiap ayat setiap tiap isim anu ditungtungan ku haraf elat nu eta haraf elat teh aya kamaslahatan kana i'rab tegesna huruf elat eta teh jadi ciri i'rab. Ja'a abuka ta eta dina dina lafad abu teh tungtungna wau dakaf mah jadi mudof ileh tungtungna lafad abu teh wau nu eta wau teh jadi ciri rofa'na. Ro'a itu abaka. Abaka itu tungtungna alif sanes kaf. Nah eta alif teh jadi ciri i'rob. Marortu bi'abika tungtungna bi'abika teh iya. Ta eta iya teh ciri i'rob. Tahnuk itu disebatkan isim lima. Ta ye isim lima nalika rofa alamat rofana kuwau bila mana netepan kana syarat. Nya lafadna teh kudu mufrad. Tuluy kaduana kudu idofat. Ngan idofatna ulah kana iya mutakalim. Katiluna kudu mukabar. Tegesna sawatek kalimah ulah ditasgir. Tah dimana isim lima netepan kana syarat. Maka nalika rofa alamat rofana tos pasti uwau. Seperti mana? Abuka ahuka hamuki fuka dzumalin. Ja'a abuka wa ahuka wa hamuki wa fuka wa dzumalin. Tos datang saha abuka bapa anjeun wa ahuka jeung dulur lalaki anjeun wa hamuki jeung ipar anjeun istri. Jadi ipar pameget ipar naon rayi ipar atawa raka ipar sinu jadi istri tegas nama adi atanapi lancek urang pameget katanya tayatnya sebatna hamun. Jadi iparna bojo urang berarti ipar bojo urang mah eta teh adi atawa lancek urang lancek pameget. Wafuka sareng lafad fuka maknana baham anjeun wa dzumalin sareng lafad dzumalin maknana anu ngagaduhan
harta. Qauluhu wa ammal wawu, jadi pikeun wawu sanggupeun jadi ciri karena i'rab rafa'na, karena i'rab rafa'na dina dua tempat. Hiji dina jama' mudzakkar salim. Contoh, ja'az-zaiduna. Contoh, ja'az-zaiduna. Dua dina isim lima. Dua dina isim lima. Contoh, ja'a abuka. Ja'a abuka. Ari ta'rifna jama' mudzakkar salim nya eta lafaz anu nuduhkeun kana jama', lafaz anu nuduhkeun kana jama' kuwau atawa kalawan nganggo wau, kalawan nganggo wau sareng nun di akhirna, kalawan nganggo wau sareng nun di akhirna dina tingkah rofa, kalawan nganggo wau sareng nun di akhirna dina tingkah rofa, sareng nganggo iya sareng nun, sareng nganggo iya sareng nun dina tingkah nasob sareng jr, sareng nganggo iya sareng nun dina tingkah nasob sareng jr. Tah ta'rif nama di tengah tingali ayat wal muradu bi jam'il mudzakkari salimi al-lafdhu dalu 'alal jam'iyyati bi wawin wa nunin fi akhirih fi halati rafi wa ya'in wa nunin fi halati nasbi wal jar. Eta ayeuna ta'rif isim lima. Ari ta'rifna isim lima, ari ta'rifna isim lima nya eta kullus min, nyata kullus min akhiruhu harfu illatin, harfu illatin salihatin lil i'rabi. Kullus min akhiruhu harfu illatin salihatin lil i'rabi. Hartosna, setiap isim anu akhirna huruf elat, setiap isim anu akhirna huruf elat, nu eta huruf elat teh jadi ciri i'rab. Nu eta huruf elat teh jadi ciri i'rab.